halaman 19. Iya masuluk tepuguh. Ya. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'. Oh, iya panjang. Baca bahasa Daya disingkat padatkeun biar langsung paham. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa alladhi adhhara kulla syai'in. Ya. Terus. Baca bahasa Daya. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa alladhi dhahara fi kulli syai'in. Nah, fi kulli syai'. Terus. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa alladhi dhahara fi kulli syai'in. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa alladhi dhahara li kulli syai'in. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa adh-dhahiru qabla wujudi kulli syai'in. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa adharu min kulli syai'in. Halaman. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwal wahidul ladzi laisa ma'ahu syai'un. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un wa huwa aqrabu ilaika min kulli syai'in. Kaifa yatasawwaru ayyuhjibahu syai'un walau lahu ma kana wujudu kulli syai'in. Ini Imam Ibnu Athaillah mengajak kita memahami dari versi kitabnya ya. Dari kitabnya ngajak memahami tentang ad-dhahirnya Allah. Tapi nur yang kemudian kita terima bukan dari kitab. Awas. Nur yang kita terima bukan dari kitab, tapi dari ruh, dari malakut, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sok macet membahas begini. Ad-dhahirnya Allah pahami. Bisanya kita terhalang, tidak berlangsung solo kita terhalang oleh kaun, oleh dunia, oleh hijab yang empat. Makanya Imam Athaillah untuk memahami hijab dulu, bagaimana mungkin Allah bisa terhalangi oleh sesuatu, sedangkan Allah itu yang mendohirkan sesuatu yang lebih dohir dari segala sesuatu, yang sesuatu itu dohir oleh Allah, didohirkan oleh Allah, dan Allah lebih dohir dari segala sesuatu, dan Allah dohir sebelum segala wujud sesuatu. Ad-dohirna Allah nancap heula ka urang, maka terkupas semuanya. Tak akan orang itu menyaksikan hatinya musyahadah ke ad-dohirnya Allah, asma Allah ad-dohir dalam segala yang dia lihat, dalam segala yang dia dengar, dalam segala yang dia rasakan oleh kulit, pikiran, dan hati, kecuali mendapatkan nurnya Rasulullah dulu ke dalam hatinya, maka baru dia akan menyaksikan ad-dohirnya Allah dalam segala sesuatu. Setelah menyaksikan ad-dohirnya Allah dalam segala sesuatu, kesemua-muanya untuk sesuatu yang mendohirkan, jadi paham itu tentang ad-dohirnya Allah, baru tersingkap semua hijab. Terang hatinya, terang itu berarti ruhnya bisa ditarik pulang, dibawa balik kuno mawa. Kalau istilah di badan, di material, di fisik itu bisa diborosotkeun lahir. Maka bebaskan dulu dengan ad-dohirnya Allah, baru suluknya berjalan lancar. Nih, kalau hanya diterjemahkan nih hikam ini nggak jadi untuk suluk.
jadi ilmu telempang ruh. Dengan kita menyaksikan ad-dohirnya Allah, Allah yang punya nama ad-dohir, maka mata kita tak terhalangi oleh apa yang kita lihat. Telinga kita, hati kita tidak terhalangi oleh apa yang kita dengar. Hati kita tidak terhalangi oleh apa yang kita pikir. Hati kita tidak terhalangi oleh kejadian-kejadian yang menimpa kita. Tetap hati ruhani itu bersambung ke dan nur. Nur Rasulullah yang dibawa oleh wali. Ya nukia tadi ajikan ya. Maksud singgungan imam itu ailan kaifa yatasawwaruna kumaha Allah bisa jadi kumaha kehalangan Allah. Intinya itu, inti dari semua hikmah itu, batin kita mendapatkan ad-dohirnya Allah, menyaksikan ad-dohirnya Allah dengan nurnya Allah yang dikasihkan ke Rasulullah, kemudian hadir menembus ke hati kita. Untuk apa? Untuk membersihkan, membuka semua-muanya. Setelah dibuka, setelah dilepaskan, dibawalah pulang. Kalau istilah di mobil kan itu, katakanlah ya sopir ya sekaligus montir. Kalau ada kerusakan dirapihkan olehnya. Makanya Rasulullah punya nama Asy-Syafi', yang menolong. Menolongnya bukan nanti hari kiamat saja, yaumul mahsyar. Dari sekarang Rasulullah terus menurunkan syafaatnya, pertolongan-pertolongan untuk salikin, untuk rohilin, untuk orang-orang yang ingin pulang ke Allah. Ada lagi pertolongan Rasulullah untuk hal-hal ibadah, itu pertolongan lebih kecilnya. Ada lagi pertolongan kecilnya lagi untuk kehidupan ini. Semua ditolong oleh Rasulullah. Seperti orang kelilit hutang ditolong oleh Rasulullah. Orang yang bokeh baik disuburkan oleh Rasulullah. Sampai urusan fisiknya ditolong oleh Rasulullah. Jeung syafaat nu gede-gede Rasulullah terus nurunkeun nur cahayana melalui wakil-wakilna kana ruh supaya bisa balik ka Allah. Nah, ieu mah ngadamba-damba syafaat Rasulullah nanti mananya dagang teh laris-laris. Selera anak kadinya. Mananya duit teh dakeun kumpul. Mananya baturan teh dakeun daraekeun. Mananya awe teh dakeun ka urang teh dakeun ira men tadi kawin teh. Santri tah. Ya macet. Kalau ad-dohirnya Allah belum tersaksi oleh hati kita, maka membuat ruh dan hati kita terpuruk. Terpuruk eta lamun dina kelahiran, lamun dina endog mah jadi endog cacing calang kana teu megar teh jadi kotok. Kalau di bayi, di manusia ya nantinya jadi bayi keluron, gagal lahir. Semuanya mesti lahir. Ini yang mesti pemahaman ini mesti dimasyarakatkan. Karena masih menilai, memandang Islam, iman, eta seolah hanya baru kegiatan agama, itu hanya baru kegiatan. Kegiatan ibadah kemudian nanti sehat sejahtera itu saja. Kayak di akhirat surga. Alhamdulillah kita jadi umatnya Rasulullah. Iya, kita diselamatkan, akan diselamatkan.
tapi diproses dulu. Yang untung, yang jadi kekasih Rasulullah itu yang rohil, yang salik, yang dicintai Rasulullah itu, yang melakukan suluk, yang mengikutinya secara kafah, ya dohirnya, ya batinnya. Kita mengetahui Rasulullah itu Bapak Ruh. Kalau kita ingin dicintai, disukai, diridhoi oleh Rasulullah, ya kitabnya pulang ke Rasulullah. Seperti anak nih pergi dari rumah, anak kita punya anak pergi dari rumah. Ya anak kalau pengen dapat ridhonya dari orang tua, ya pulang ke pemiliknya, balik. Ulah kabur, nanti ridho. Ikrarnya kita kan raditu billahi robba bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama. Ridho di pangeranan ku Allah, ridho di rasulan ku Allah, ridho di imaman diatur ku Al-Qur'an, dicandak ku Rasulullah, kemudian ridho di guruan wakilna Rasulullah, bisyaihi syaikhan wa murabiya. Ridho, mun ridho awalna ridho di pangeranan ku Allah nya, sing ridho karena naon-naon diparentahkeun ku Rasulullah, diutus ka Rasulullah. Kemudian sing ridho deui karena setiap kenyataan. Rasulullah merintah ieu merintah itu, urang sing ridho gawean. Mun gaduh guru merintah ieu merintah itu, ya mun ridho di guruannya turutkeun. Mun teu diturutkeun berarti teu ridho di guruan, berarti omongna basa-basi. Ridho di guruan, ridho di rasulan ku Rasulullah, tapi embung nuturkeun kana teu ridho. Embung diajak balik, diajak selamat, diajak bahagia abadi, embung. Ya, itu singkat itu. Dan hati bisa menyaksikan ad-dohirnya Allah, sehingga setiap apa yang dilihat oleh mata, setiap apa yang dohir ke telinga, setiap apa yang dohir ke pikiran, semuanya memahami hati ini itu Allah lah yang punya nama ad-dohir, yang mendohirkannya. Allah lebih dohir dari semua yang dohir itu. Allah mencakup semua yang dohir. Allah lebih dohir dari yang dohir. Aya nu dohir kepikiran, itu nggak akan dohir kalau nggak didohirkan oleh Allah yang maha dohir. Ada yang dohir ke telinga, itu tak akan dohir kalau nggak didohirkan oleh Allah yang punya nama ad-dohir. Tuh, jadi nggak macet. Iya, ku awewe monyong lagi, ku awewe monyong macet, pusing. Waduh, kumaha isukan dia. Macet berarti poek katanya dah. Maksud poek teh moal berkembang roh nama bisa balik. Dicarekan ku awe pusing. Aduh kayak kumaha ya kayak kumaha. Lain geura ngadeukeutkeun diri ka Allah, awewe panu ngagerakeun Allah. Eta suara nu datang ka ceuli urang ye, suara pamajikan ye. Eta Allah nu ngadohirkeunana. Kemudian pahamna ge paham kana pikiran urang, Allah nu ngadohirkeun pahamna. Sok lamun ngadenge tapi teu paham, urang pusing moal. Moal ngawak-wak we awe tapi urang teu paham. Pusing moal. Pusing moal. Moal. Janu dohirna karek suarana teu kaharti gitu ngawak-wak kieu. Orang keur nyarekanan, urangna teu kaharti. Allah hanya baru mendohirkan suara ke telinga kita, belum mendohirkan paham ke pikiran kita. Pusing moal ka urangna. Moal. Tuh kita sering nyangkut di sana.
Paham juga Allah yang dohirkan paham itu. Ini usul ini keluar usul ya, keluar usul ditarik ke betot. Lain lempang ruhi bor ngalayang. Lalai nih gitu. Kalangit pan rasul cenah mi'raj nembus langit dunia sampai nabrak matahari segala planet rasul mah mi'rajna teh fisik nya kitu rasul masa daya alam ditembus, kita mah umat hanya ruhnya. Ieu mi'raj urang disaruakeun jeung mi'rajna junjungan rasul lain. Awak orang mah bisa mi'raj, awak orang dikubur. Ruhnya yang membesar, menguat berpindah ke alam yang tidak bisa dikejar oleh akal, tidak bisa dikejar oleh pikiran, tapi bisa dirasakan oleh orang yang sudah mengalaminya. Kesananya nggak bisa diceritakan, kalau diceritakan hancur nih telinga. Dalamnya itu nggak bisa, keadaannya itu nggak bisa. Ini isyarah ini hanya tarikan ini suara nih. Allah yang mendohirkannya, kemudian pemahamannya juga Allah yang mendohirkannya, melihat juga Allah yang mendohirkannya. Wujud ini sebetulnya nggak wujud. Ini nggak ada wujud, semua juga nggak ada. Bisanya ada wujud itu karena diwujudkan oleh ad-dohirnya Allah. Tuh, suka kita pusing nggak? Suka kita mumet nggak? Jangankan oleh kejadiannya, dengan wujudnya saja kalau orang yang sudah sembuh tak akan terbebani. Makanya Rasulullah bilang wujudu hada dan bun. Wujud ini sudah dosa kalau masih dilihat. Maksud masih dilihat itu masih ada pengaruh, padahal semua pengaruhnya Allah. Tembus ya. Waduh ngaji. Kita sering larut dalam hidup gara-gara materi, gara-gara masalah gitu. Aduh, kasiksa di neraka ti ayeuna kene. Dasar engke jadi ahli neraka. Ayeuna jadi neraka. Atuh berarti abadi nerakana. Ini ilmu nur begini ini untuk masuk surga dari sekarang. Kalau enggak ya neraka dari sekarang dan sampai nanti. Engke ka neraka, ayeuna di neraka. Neraka disiksa ke dunia, disiksa ke keadaan, disiksa ke keinginan-keinginan. Terido baik karena setiap kenyataan. Urung mahiwal bae ti Allah. Bangun Allah teh naonna urang, sing beunang diaturnya Allah, kewayahna kitu kieu. Allah nu maha ngatur, lain orang nu ngatur. Yang disebut orang suci itu orang yang pemahaman nur Rasulullahnya tinggi, lain nu kentel beuteng nah. Bukan tidak boleh kentel beuteng, bukan tidak boleh lapar. Lapar itu untuk bisa mengakses nur Rasulullah lebih besar. Tapak teh tujuanna jang menang nur Rasulullah seueur. Sholawatna supaya menang loba, karena lamun dahar bae teu salawat. Lamun di laparan pan ke sholawatna loba. Ieu mah dia puasa bae sholawatna henteu kurang loba, dikirna henteu norekat anti. Nek kumaha menang nur Rasulullah na loba. Akhirnya nyeun paham macet di masyarakat entong kikituanan lah. Tuh. Karena teu paham. Puasa yang lama itu alat bantu.
untuk lebih bisa menerima, karena dengan saum imsak itu nur Rasulullah bisa katarima gede ku hate urang, mun katarima gede ku hate urang, ruh urang semakin kuat ku nur Rasulullah, bisa hudang, bisa balik ke Allah, geus tujuan balik. Berawal dari belum memahami agama itu adalah suluk. Awal nama setar nama can paham bahwa agama teh orang ini syariat dilakukan diatur oleh madhab untuk keberlangsungan ruh kita pulang, dan kemudian tarekat juga dibawa dikerjakan oleh batin, juga itu alat cepat untuk pulang. Lenjang pahala ke pahala mah itu mah bonus bagi orang yang mau pulang, yang melakukan ibadah dohir dan batin itu kan hanya upaya. Seperti orang yang panjat pinang, digantungkan mobil, digantungkan imah. Apa di atas panjat pinang itu betul mobil betulan, rumah betulan kan enggak. Dianggap cukup kalau geus tah geus tah gimana tah mobilnya. Kita upayakan dohir dan batin kita ke Allah, terima nur itu terus ke hati dan ruhani berkembang, bisalah melangkah pulang. Ya paham nu kieu ya. Mungkin tapinya mungkin kiai gitu pahameun lobana. Hanya utek-utekan dina bab syariat, dina bahasa bilagoh segala macam, mengkaji bilagoh sedalam-dalamna, lain jang usul jang naon matak teu asa teh. Ngaji ma'ani bade bayan wow cero segala diaji, tapi yang intinya ditinggalkan. Kayak berkah magahkeun pan fardu kifayah hanya menang karek thawab. Nur letik nupang gede-gede nama hubungan orang jeung ruhani na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cobalah buktikan, bisa reset lamun kuring maot kayak praktikeun di ajaran ieu. Mun kuring maot perhatikeun di ajaran ieu, berkembang pesat kemudian jadi unggul teh di alam semesta ieu lamun ieu dipake. Karena sebahagian besar sajan ieu lain di dia di alam semesta lah mangga dinyakeun reset bisi teu katemuan ku kuring umur ya. Suluk agama teh suluk. Sehingga sebagian ada yang sudah mengatakan torekat juga, torekat Masya Allah ujung-ujungnya kena jin, ujung-ujungnya kena hikmah, rame tamu, ujung-ujungnya pamewah-mewah bangunan. Pamewah bukan tidak boleh mewah, bukan. Tapi bukan di sana macetnya, kita mau balik ruhnya. Coba saja dengarkan, coba aja perhatikan. Sehingga perjuangan kita di bermasyarakat, bentrok-bentrokan, adu-aduan, debat-debatan, apa yang dicari? Kemungkinan belum ada kerja proyek besar terbesar, yaitu apa? Untuk mengembalikan ruh kita kepada Allah. Kemungkinan proyek besar itunya belum ditemukan. Jadi baru proyek-proyek kecil. Yang jadi dai pangkondangan, yang jadi pangmasyuran, yang pengikutna panglobaan, diakal-akal di media, diakal-akal di pengikut. Demikiran kumaha dirina balik, kumaha pamajikanna balik, anak-anak balik, batur-batur nandu datang ka manehna diajak balik kabeh ka Allah. Kemudian barokah, hirupna barokah, ruhna balik, eta nu disebut asli. Dia masih ngajak pahamna ka ditu ka dieu. Kayak gitu, kayak kieu, kayak gitu, kayak kieu.
Hanya diuber-uber urusan kehidupan bumi. Kita bisa lihat diri masing-masing kita. Seleranya kita dunia, seleranya kita akhirat, apa seleranya Allah dan Rasulnya. Nah, kami mah yang bunghar baelah bapak bagi. Enggak apa-apa ya bagus, tapi seleranya jangan itu. Ruhnya mesti balik. Ya, cukuplah. Itu ad-dohirnya Allah ya. Ad-dohirnya Allah, dan kita bisa menyaksikan ad-dohirnya Allah itu dengan nur Allah, dengan nur Rasulullah, dengan nur Rasulullah yang diturunkan. Kemudian dalam amalan-amalan yang diberikan oleh guru, dalam salawat, makan salawat yang banyak, nanti kita, hati kita, ruh kita bercahaya, hati kita akan mendapatkan nur besar, akan merasakan ad-dohirnya Allah dalam segala sesuatu. Ningali naon bae eta teh didohirkeun ku Allah, eta lah ad-dohirnya Allah. Allah dohir tinu eta. Karasa. Kalau sudah begitu maka kepulangan kita, ruh kita tidak macet, teu macet. Ngagedean ruh urang, ngagedean. Nu disebut jadi wali teh kitu tah. Lain custas sekali itu kan dia nu disebut jadi wali teh ruh Rasulullah na membesar di dalam dirinya tawali begitu. Lain aneh-aneh. Menguat. Pan itu Tuan Syekh Abdul Qadir keramatnya masyhur. Iya, setelah menguat ruhaninya ya akan lebih keramat dari orang-orang sakti. Karena Allah jaga karomah itu, mukjizatnya Rasulullah yang dipancarkan di pintu sang wali itu. Dan mukjizat itu adalah al-qadirnya Allah, al-muqtadirnya Allah, al-jalalnya Allah, al-qoharnya Allah. Itu mukjizat keluar dari wali, di wali eta karamat, semuanya dari Rasulullah dan semuanya itu dari Allah. Kasaliru tapi untuk awam. Ya, terus cukup. Ya ajaba kaifa yadharul wujudu fil adam. Iya, ya ajaba kaifa yadharul wujud fil adam. Kaifa yadharul wujud fil adam. Ya, ajaib sekali. Masa ada wujud dalam ketiadaan? Masa ada wujud dalam ketiadaan? Aneh. Ada, saya dohir nih ke telinga suaranya, tapi pahamnya belum dohir. Jangan bere dong. Allah nu maha dohir, nu aya nu karek dipasihan dohirna ku Allah suara nunggu asup kecepil. Aya nu didohirkeun deui ku Allah nu maha dohir sampai kana pikiranana oh ad-dohirnya Allah. Makanya tadi cariosana, bagaimana mungkin ada wujud dalam ketiadaan? Wah kabeh ge aya teh diayakeun ku nu maha aya, wujud teh diayakeun ku nu maha wujud, dohir teh didohirkeun ku nu maha dohir. Bagaimana mungkin ada wujud dalam ketiadaan? Tuh esinang tuh.
Keur diajar nembus, mun keur kieu keur ajol-ajolan ka langit ieu terus. Fisik nama keur ngarokok, ruh nama keur tembus ka langit ieu kieu teh keur ditarik ku ruh. Ulah nyangka ruh eta sukma yang menghidupi fisik ini ya sukma, yang menghidupi agama ya ruh. Dengan ditarik ini seperti ini maka agamanya semakin kuat, imannya semakin kuat, ihsannya nanti semakin bukti. Makanya suka ada yung kasyaf alaih mukasabah. Nah, naik balik ke hujan. Ngaji bela. Ayo teruslah. Sampai jam 4 itu naon. Kaifa yathbutul hadithu ma'aman lahu wasful kidam. Kaifa yasbutu al hadithu ma'aman lahu wasful kidam. Ma'aman lahu wasful ma'aman mana eta kadat Allah ma'aman lahu wasful kidam. Bagaimana mungkin yang hancur ini bisa dibandingkan disandingkan dengan Allah yang punya nama, yang punya sifat al-kidam. Al-kidam itu Allah Maha Dahulu. Bagaimana yang baru ini bisa disejajarkan al-hadis, namanya yang baru, makhluk, ciptaan, yang diadakan, yang didohirkan, yang diwujudkan, bisa disandingkan dengan man lahu wasful kidam, dat Allah yang punya sifat al-kidam. Al-kidam itu Maha Dahulu. Mengapa kita suka dipusingkan oleh orang-orang baru, makhluk-makhluk baru, kejadian-kejadian baru, sedangkan yang Maha Tunggal, yang Maha Dahulu kita nggak mau pulang ke sana, yang Maha mengasihi kita. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diutus ke kita itu untuk kita pulang ke sana. Rasulullah diutus itu untuk menjadi rohmaniyahnya Allah yang terbesar, untuk ruhani, untuk kita balik ruhani kepada Allah, dan kemudian fisiknya jadi khalifah di muka bumi. Makanya ada ayat inni ja'ilun fil ardi khalifah. Di muka bumi jadi khalifah, ruhna tapi kudu di langit. Ieu menjadi khalifah di muka bumi, ruhna oget-ogetan di bumi. Atuh padu kabeh pasea, partai jeung partai, organisasi Islam jeung organisasi Islam padu. Karena apa? Belum ada tujuan wusul. Tah menyeun pasea teh eta kiai jeung kiai. Nganggur marebutkeun papais kosong. Seling gorengkeun, silih salahkeun, seling sesatkeun, seling kupurkeun. Masya Allah. Isin ka Rasulullah, isin. Dijaga akidah orang. Iya, akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita jaga sekuat-kuat. Maksud akidah Sunnah wal Jamaah itu karena dengan akidah inilah ketemu wusul itu, suluk itu di akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ulah ngaku akidah Ahlussunnah wal Jamaah hungkul itu suluk mah. Mun ngaku akidah Ahlussunnah wal Jamaah cekel syariatna, aturan madhab sebagai aturan di madhab, cekel tarekatna, kemudian tuturkeun Rasulullah, suluk balik ke Allah.
eta ngaranna akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ieu teriak aku ahli sunnah wal jamaah teu suluk, teu balik atau ngabohong. Embung narekat anti tarekat bohong. Atau kalau nggak bohong belum tahu apa takrif definisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Untuk alim berarti. Iya, cukuplah itu. Ma taroka minal jahli syai'an. Setiap hikmah sekarang kan udah hatam lagi. Awal-awal kan hanya diterjemahkan, kemudian dipahami. Sekarang mah masukkan ke konsep. Nih, masukkan konsep. Ya mudah-mudahan yang baru juga ke bawah lah. Langsung masukkan konsep adanya di mana nih, fungsinya untuk apa, untuk keberlangsungan pulang kita. Hikmah ini ngasih tahu apa nih, resep apa nih Ibnu Taimiyah. Ndak, jangan hanya kita hanya memahami arti kemudian jadi ilmu hungkul, ilmu tasawuf kenaon atuh, ilmu loba-loba manfaatna. Yang disebut ilmu nafi adalah ilmu yang membuat ruhani kita berkembang, menguat dan pulang. Tah, ilmu nafi, ilmu manfaat sebenarnya. Lain hanya bisa dimajarkan di masyarakat. Eta mah karek rada manfaat. Manfaat utama sempurna paripurna itu bisa memahami ruh, mengikut ruh, pulang ta nafi. Ilmu nu paling bermanfaat, yang menyadarkan diri, menang ilmu marifat, menang syauk, menang dauk. Kan tak akan pulang kalau tanpa syauk, dauk, marifat. Itu tarikannya. Ada rasa rindu, ada rasa kangen, ada rasa gelisah, ditarik rasanya oleh Rasulullah SAW. Majdub itu untuk lahir, gejolak darahna gemuruh dina sukmana, eleh sukma kuruh kena kitu heula, gemuruh heula batin goncang heula. Ieu enjoy-enjoyan bae. Nah, urang merasa sejahtera bae geus lah hirup kayak di akhirat sugan-sugan surga. Tuh. Jadi yang jadi beban itu pikiran itu sejahtera. Tinggal kita kok ini bisa diri kita itu begitu. Jangan-jangan seleranya ya. Oh iya seleranya masih selera dunia. Selera itu, selera sini muncul tarikan dari sukma. Nanti dibantu ku setan jeung ku iblis. Padahal setan jeung iblis eta bukan pegoda sebetulnya, hakikatnya itu alat bantu. Kalau dibahas secara ruhani, setan eta ngabantuan urang digoda bae dina ibadah, digoda bae supaya naon? Supaya ibadahna ulah make diri urang. Supaya terus jeung ruhani, jeung wali, jeung Rasulullah. Makanya di sini suka dibahas anu numpakan dina angin. Eta jin, siluman, dedemit, genderuwo eta numpakna dina angin. Lamun iblis menumpakna lain dina angin, dina ingin. Tinggal ikan hurufna alif, ain, nun. Angin semilir ka kulit, angin semilir ke hati, ingin. Jin makhluk goib-goib bumi, nunggangnya di angin. Kalau iblis mah lain dina angin, dina ingin. Jadi urang laun boga kahayang, lamun teu aya nur Rasulullah dina kahayang urang cilaka. Maksud cilaka di mana? Didinya kumaha geprusna suku urang tabrakan tah lain cilaka fisikna heula, tapi cilaka akidahna. Poek hatena ruh namal bisa balik, hatena lepeng terkenal ke Allah,
kenalna ka papada bae. Si anu teh anu. Akhirnya muter di bumi bae. Henteu pindah urang. Padahal umur mah kontrak mah nyeepan kontrak urang nyeepan ye. Anu 5 tahun deui kontrakana, anu 1 tahun deui kontrakana, buah-buah anu sabulan deui. Kontrak kaburu habis urusan tacan beres. Maka lamun urusan tugas tacan beres tacan pulang, maka Allah nugaskeun malaikat Ijroil eta tukang newakan ruh ngadudut ruh nu gesep kontrak di kandangan. Tinggalkeun di awak ieu pisahkeun jeung unsur tanah, unsur cai, unsur angin. Unsur seuneu dipisahkeun tina unsur ieu, fisik ieu didudut ruh. Nah, tinggalkeun ta sukma, ta unsur tanah, unsur cai, unsur angin, unsur seuneu kumpul kekuatanna dina sukma ngaranna. Eta nu dijicingan ku ruh kesadaran, makana dina Johar Tauhid aya ngaran ruhul hayat, aya ruhul yaqdo. Mun ruhul hayat eta ngaranna sukma, mun ruhul yaqdo eta ruh nurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kekuatan di agama. Eta nata teu paham. Urang sewaktu-waktu keur sorangan tafakur tingali awak urang sorangan ku urang. Ih orang ieu teh cangkang. Nu ngahirupan cangkang ieu makhlukna namina sukma. Kemudian urang ditaklif diturunkeun nur kana basari ieu fisik ieu badan ieu nur Rasulullah. Tapi ku urang potensi eta teu dikembangkeun, teu digedekeun, eta nu disebut ruh. Orok ruh. Tadi gedekeun anu padahal eta tugas nu paling inti dongkap ka bumi uwih deui jadi khalifah nalika tos uwih deui ka langit kontrolna di langit kuruhna namina insan kamil fisikna di bumi karena masalah bahaya tuh. Nek Joni tah, nek Iskandar tah, ngaran fisik nama. Ruhna namina Ahmad. Nek Dodi tah, nek Dedi tah, nek dagang uduk tah bumi nama terus di bumi nama. Masya Allah. Poek. Pemahaman cok diri orang perhatikan atau lingkungan orang perhatikan atau mungkin ayah guru orang arahna ka mana usul can arahna balik ke Allah can arahna tapi sebagian besar arahna hanya karek mengejar ngajak sukses dunia, ngajak masyhur di bumi, ngajak sejahtera, ngajak hebat di bumi, karek ngajak eta. Nu ngajak usul mungkin cara. Nu nganterkeun paham tentang ruh, nu nganterkeun paham tentang hakikat urang datang jeung balik. Orang diturunkan ke bumi ieu tujuan naon, kemudian orang kudu kumaha hakikat datang jeung balik ieu. Sehingga orang keterlanjuran kapohoan teuing asa urang teh manusia ieu fisik ieu padahal ieu hanya kontrakan. Hanya wadah. Rasana kagede teuing ka dieu sehingga masalah setinggi aduh. Eta tangga nu ieu ge ka urang beban hirup. Aya panyakit seutik ge bangunna lalinjung. Aya hate poek mah teu karasa. Karena naon? Karena urang terlalu
terlalu jadi fisik ieu teuing. Nu disebut poek hate teh kitu. Eta poek teh. Jadi dunia, keadaan, kejadian ini terlalu mendominasi diri orang. Lain baik balik ke Allah mendominasinya. Nu terlalu menguasai waktu orang, akhirnya tenaga orang. Sadaya-daya akhirnya makadinya sadaya. Kumaha carana kitu kieu sehingga kejaran itu cuma ke sana. Ke hanya sandang pangan papan sanang pangan papan sanang pangan papan. Kolot. Habis kontrakna ditewak ku Ijroil kanangan di alam barja di penjara. Leung lamun anak dek ngahadiahan mun teu mun urang maot. Jadi Ahlussunnah wal Jamaah kita disunahkan jarah sunnah muakkad. Maksudnya apa? Jangan-jangan orang tua kita itu di alam barzah, di kandangan, maka orang kudu nganteuran. Alhamdulillah lamun jadi Ahlussunnah wal Jamaah engke menang syafaatna Rasulullah. Engke tapi nya engke di kandangan heula nunggu kiamat. Tapi lamun tos lahir mah teu di kandangan di alam barzah, yang belum habis kontrak sudah lahir sudah pulang ke langit mah atuh henteu mah naik ke langit berikutnya sehingga mana bisa asup kana surga ma'wa, asup deui kana jannatun na'im, asup deui ka jannatul firdaus ayeuna keneh. Makana mungkin sok ningali aja mah seserian sorangan orang manehna baru keur jeung bidadari. Duka teuing stres eta mah. Ke surga itu untuk orang yang lahir ya dari sekarang. Iya mah surga nu di dunia yang ngolotan, yang meotan, yang bawel. Eta dina duroban law basaqat hurul ain fid dunya lakana miskan kullaha. Eta jangan bibita supaya daek paralik, supaya daek pusuh, supaya daek suluk. Eta bidadari ieu lamun turun ke alam dunia, lamun nyiduh baik nyiduh, maka alam dunia ku ciduh eta bidadari seungit salam semesta kabeh. Masyaallah. Eta dina kitab Ahwalul Insan eta bidadari di carita lamun ulama eta bidadari surga lamun turun kamu ka bumi beutisna nyingkap rokna nyingkap angin eta eureun Syekh Sanusi nu nyarios angin eta eureun ku ningali eta bitis bidadari terus mata ieu jalma terpelohok sampai heuna sampai katutup umur hayap kontak kurang keneh eta. Seep eta masih indah kene can kasedot. Ngabahas laju kadinya. Eta ieu ngabahas hikmah ya, ngabahas hikmah. Intina kana hate kene supaya ulah teu asa. Dilarang ku syariat tutup aurat itu karena keindahan itu lamun ditingali ku sukma ku mata make nafsu maka kasedot. Rasana tuh nyambung jeung pembahasan bidadari tadi. Jadi lamun aya sajalma sok buka aurat tuh eta rasana makana arti sok cere deui lalakina nyahueun kadeuleuna mah bagus tapi teu geunah. Rasana ka mana eta rasana disardotan ku neuleu. Jadi lamun ibu-ibu yang kabuka aurat eta karunya ka salakina teu kaberena naon bere hak sukul. Ieu mah tah ieu ge mal kahijab lamun sok ningali aurat maka kahalangan mal manggih ngaranna dauk mal manggih ngaranna ladatul ibadah. Batur mah teh nyahueun urang melong bae kana HP. Moal nyahueun batur mah ngan dicabut daukul ibadahna moal aya.
Moal naik di supiran ku sopir mobilna turun supirna di nyupiran mobil bau. Awak urang eta mobil, urang eta ruh urang penumpangna, urang kudu boga supir sekaligus montir. Saha eta guru nu terus-terusan sasarangan urang. Lamun arak urangna barang mamna haram, barang dedeleuanana asal bae, guruna ge embungeun. Supirna ge embungeun. Ih, amit-amit nganterkeun kitu mah. Tuh, torekat eta tah gitu. Ruh urang diurus, ruh urang digedekeun, ruh urang dikuatkeun. Dibawa terus dibawa fisikna dibawa dina syariat, ruhna dibawa dina tarekat, terus pindah alam selesai tarekat pertamana. Waduh, ngaji diajak kemana ya? Daripada diajak dongeng ke buku seserian, dia diajak ke langit. Jelikna ngadengi suara, pikiranna ngadengi kana nur faham, ruhna geser ngagedean. Ditanagaan ku al-qawi na Allah anu dilungsurkan ka junjunan Rasul datang ka urang ruhna semakin kuat. Lamun ruhna semakin kuat maka agama na ge semakin kuat, imanna semakin kuat, maka engke ya ihsan. Anta budallah ka'annaka tarahu ta ihsan. Islam, iman, ihsan tah rukun agama kudu aya tilu-tiluna. Moal aya ihsan, moal gede imana tanpa al-qawi na Allah nu dicandak ku junjunan Rasul turun kana ruh urang. Sakumaha loba ilmuna ge bohong. Nakal hungkul. Ya, cukup. Ihalatukal a'mala ala wujudil ihalatukal a'mala ala wujudil firagi min ra'unatin ala nafsi wujudil firagi min ra'unatin nafsi min ru'unatin nafsi. Awas jangan lupa, kalau bahasanya amal berarti dikerjakan oleh fisik, oleh badan kita. Kalau bahasanya ahwal dikerjakan oleh hati kita. Ulah patukar itunya tuh. Ihalatukal a'mala, menundanya amalan-amalan yang sudah ditugaskan. Ya nya dikirnya setiap tas salat 165 ditunda-tunda tilu bahilanan. Kaburu ieu kaburu itu ngaran ihalatukal a'mal. Amalan-amalan amalkeun ieu nya shalawatna dingkangke bae ngaranna ihalatukal a'mal. Ditaledoran amalan babacaan pagawean. Kumaha? Ihalatukal a'mala ala wujudil firagi Ala wujudil firagi, padahal ketersibukna naon, keur senggang, keur parele, keur teu nanaon. Kalah teu puguh eta min ru'unatin nafsi, eta berarti nafsu keur menguasai urang keur katipu ku nafsu. Ru'unatin nafsi, nafsu keur katalian ku sifat fisik ieu. Lamun ruh mah ruh eta keur ditukang nu ngendalikeun fisik ieu, sukma nu keur dihareup disebut ru'unatin nafsi. Anu ngadomin, anu menguasai fisik ieu na sukma makhluk Allah, sukma ruh makhluk Allah, sukma ge makhluk Allah. Nganu ti piwarang balik pulang ka langit ruh.
tinggal fisik ieu dikuasain ku saha lamun ku sukma nafsu engke diajak-ajakna ku setan. Lamun ruh nu mengendalikan fisik ieu maka nu ngadidik nu ngagemleng nu mawana wali. Tuh tinggal saksaha tah. Anu nuntun sukma ieu nafsu ieu syaiton. Anu nuntun ruhnya ruh wali diajak ka Rasulullah. Tah. Jadi nalika orang ngemblak melepehkan amal awas tah hati-hati mun lampu koneng malah hukum koneng teh ieu hati-hati. Eta sukma rek dihareup tah ngajlot tah. Rek nguasai fisik ieu diajak teu bener dah. Diajak macet hate ruh dititah di tukang bae lamun di tukang bae moal balik. Ya cukup. Itu kah? Hikmah ini masuk ke konsep. La tatlub minhu ayyukhrijaka min halatin. Benar setengah tilu. Setengah sampai setengah opat. Setengah tilu cenah. Nek ira geusan ira ya tos satu nyahampura. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wasallim. Kutub Rabbani wal arifin somadani. Kutub Rabbani wal arifin somadani. Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Sakabeh wali dipaparin kamulyaan. Sakabeh wali dipaparin kamulyaan. Eta hirupna di dunya jeung di akhirat. Eta hirupna di dunya jeung di akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi wasallim. Kutub Rabbani wal arifin somadani. Kutub Rabbani wal arifin somadani. Sayyid Semuhidin Abdul Qadir Jailani. Sayyid
dipaparin kamulyan sakabeh wali dipaparin kamulyan eta hirupna di dunya jeung di